Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu mas-shodiqin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa btaghu ilaihil wasilah wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa aminu birasulih yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Wantan sing goreng kadamu ibu-ibunya kadamu ieu nganggo masker bisi ditewaku satgas covid ya. Cahaya ini mah nuju batuk bu nya awatos diri ngaganggu nusanis. Alhamdulillah kalayan takdir Gusti nu Maha Suci oge pangarsana Allah nu Maha Kawasa simkuring kalayan pangulem di jamaah Saripulo tiasa silaturahmi ka daerah ieu tangtosna nu munggaran. Mudah-mudahan silaturahmi urang di ieu majelis sing ngajantenkeun wasilah silaturahmi urang oge jaga di akhirat. Tadi saur Bapak MC dicanak ka surga ba abdi, teu abdi teh geus surga. Tapi ngadoa mah nya kedah urang teh sadayana. Yen urang sadayana beramal kieu teh estuning dina raraga diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannah, ya. Paboro-boro paheula-heula pagancang-gancang mudag surga. Dina surat Al-Mutaffifin Allah madawu wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Tah dina hal eta pisan urang sadayana kudu panafsu-nafsu, ya. Panafsu-nafsu teh lain dina urusan dudunya, pagede-gede untung dagang, pagede-gede gaji, pagede-gede tunjangan beasiswa. Tapi saurang Allah wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun, nyaeta dina urusan sawarga. Nya diantawisna sakumanu kauninga jalan ka sawarga teh jalan nyar ilmu, man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqon ila jannah. Anu salaka, salaka teh bahasa sunan aya nu paseseleket. Jadi lain lumpang biasa, banyak rintangan, tapi maksakeun gitu, seseleket. Dina hiji jalan pikeun nyar ilmu, maka eta kasusah teh bakal diganti ku kaentengan, kamudahan dina naratas jalan ka surga.
Atu Nabi sallallahu alaihi wasallam sakumaha anu populer dina hadis nu diuningakeun ku anjeunna dina babagan ilmu paratos sasauran khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu. Panghade-hadena diantara aranjeun teh jalma anu diajar Al-Qur'an wa 'allamahu jeung ngajarkeunana. Imam Ibnu Hajar dina kitab Fathul Bari ngajelaskeun, Imam Bukhari ngahaja milih riwayat anu nganggo wa teu au, ya. Lantaran aya khairukum man ta'allamal Qur'ana au 'allamahu. Panghade-hadena di antara aranjeun anu diajar Al-Qur'an atawa ngajarkeun Qur'an. Berarti aya pilihan minimal diajar Qur'an, kadituna pilihan nu kadua ngajarkeun Al-Qur'an. Tampilah. Tapi upami kalimat nawa khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu, berarti teh pilihan urang bakal kasebat panghadena teh lamun diajar Qur'an jeung ngajarkeunana. Jadi lamun ngajarkeun Qur'an teh sebat jadi guru, berarti numpang hadena diantara umat Nabi teh anu jadi guru Al-Qur'an. Tur ieu kecapua teh nuduhkeun sapaket, berarti diajar Qur'an teh can hade lamun teu acan dugi kana ngajarkeun Al-Qur'an. Teu acan beres diajar Qur'an teh lamun teu acan dugi kana ngajarkeun Qur'an. Aneh sanes sabar abdi. Nah, itu nuduhkeun berarti ieu sadayana dorongan kanggo urang sadayana diajar teh kedah dugikeun ka tiasa ngajar. Diajarna jelas materina Al-Qur'an. Terus tujuanna kedah dugikeun ka ngajar. Konsep ieu diadopsi di Indonesia, maka istilahna pendidikan tinggi teh sanes pendidikan tinggi tapi perguruan tinggi. Nah, istilahna perguruan tinggi lantaran teh naon wae jurusanana ujung-ujungna berarti kudu jadi guru. Perguruan tinggi itu berarti kelulusan nanti jadi guru. Lamun teu jadi guru berarti teu lulus teh hakikat, gagal lulusan kacing calang, ya, lain lulusan benar-benar lulus. Nah, di dieu maka janten tugas urang sadayana. Hari urang diajar Qur'an teh tos dugikeun ka janten guru teh acan. Lamun teu acan jadi guru Al-Qur'an berarti diajarna teu bener. Komo lamun urang dikaitkeun sareng dawuhan Allah dina Qur'an surat Ali Imran ayat 79. Saur Allah Subhanahu wa taala, sadayana nabi alaihi wassalam itu ajaranna sami ti Allah. Sampai ngajarkeun ka umatna kunu rabbaniyyin
bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusu. Marani sadayana bapak-bapak, ibu-ibu termasuk simkuring, kudu jadi robbani. Robbani teh jalmi-jalmi caket jeung Allah. Naon kriteriana? Bima kuntum tu'allimunal kitab, lantaran aranjeun ngajarkeun Alkitab. Alkitab diurang naon, Pak? Urang. Jadi robbani ku cara ngajarkeun Quran, wa bima kuntum tadrusun jeung ku cara aranjeun terus diajarna. Ya teh harina hadis mah tadi diajar heula teras ngajar. Ari dina Quran mah ngajar nu pokona bari teras diajar. Ieu teh hakikatna mah sami sareng hadis Nabi atanapi pepatahnya, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Teangan ilmu teh imimiti orok beureum nepikeun ka mah. Gaya akhirna nu ngaranna talabul ilmi mah terus we. Bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusus. Malah dina ayat eta jadi syarat. Urang tiasa ngamalkeun ngajarkeun Quran teh kulantaran terus tadrusul, terus diajar. Mun tadi mah urang ciri diajar Quran teh bisa jadi guru. Lamun dina Quran mah urang ciri jadi guru teh lamun terus diajar. Nah ieu kegiatan anu teu kengeng lireh. Jadi lamun digambarkeun ieu nya diajar ti budak, ciri bener jeung teuna diajar teh manehna bisa jadi guru teu. Ciri jadi guru nu bener teh geus jadi guru terus diajar teu. Diajar teu jadi guru berarti teu bener diajaran teu khairukku. Cenah usah kumaha lamun pas-pasana sakieu-kieuna nya ari pas-pasana sareng teu naon ngan teu jadi khairukku gitu. Henteu dorakan mah. Ayo khair teh kan panghadena. Paling hade sedang meulisan gitu lah nya. Ayo dorakan mah teu. Ngan teu jadi khairukku. Diajar cenah abdi teh ngan kumaha atuh da cenah teu bisa jadi guru nya berarti teu jadi khairukku. Geus jadi guru tapi eureun diajarna. Jadi guru nu alus moal. Moal. Komo ayeuna mah usum bapak ibu keur karareuleuh ka guru di Bandung, duka di dieu. Nya, naha diajarna online, diajarna daring di dieu daring, Pak. Sami, oh sami. Oh tos mulai manawi teh di dieu mah teu aya corona. Daya ngan dialalajarna tetap daring. Keur usum karesel ka guru teh, mere tugas-tugas teh nilai butut bayaran cenah nya tuluy bari ngajar henteu ngan tugas teh jeung tugas gitu. Bahkan anu diajar nyalah nya urang sadana ngalaman diajar banyak. Ibu ngalaman diajar ka mungkur punya. Sadayana guru berkualitas henteu? Henteu. Aya berkualitas, aya anu henteu. Standar guru aya bari kitu urang mah kabeh berkualitas. Sadayana guru berkualitas, tapi lamun distandarkeun guru, aya guru teh anu maju, aya guru teh anu diam di tempat. Naon ngabedakeunana? Ieu guru nu maju pasti guru anu terus belajar. Najan terus jadi guru terus diajar. Sementara guru anu teu diajar
maka anjeunna terus mandek moal maju-maju didinya we komo lamun geus 10 tahun teh ngajar misalkeun anger kelas 3 3 SD 3 sanawiyah mata pelajaranna eta-eta kening nyuyuhan teu bosan maka mandek we nepikeun ka geus jadi rahasia di kakak kelas teh. Oh si bapak eta mah teh ngulangan kieu ulangan kieu pada apa? Nah, lantaran teu maju-maju. Nah, nu dituntut ku Nabi sallallahu alaihi wasallam urang sadayana jadi masyarakat anu terbaik. Kuntum khairat ummah. Jadi masyarakat terbaik teh jadi masyarakat pembelajar. Masyarakat pembelajar teh nyamun bahasa kasar nama masyarakat anu nyakolah. Pertarosana hari Nabi sakolah teu bae. Sakolah teu Nabi. Sakolah di mana, Bu? Cenah madrasah balam. Hari Abu Bakar sakolah teu, Bu. Hari Umar bin Khattab kuliah teu. Bahkan Nabi teu tiasa maca-maca acan nya. Teu tiasa nyerat-nyerat acan. Abu Bakar, Umar tiasa maca, tiasa nyerat tapi teu sakola. Teu kuliah komo nepi ka istiluma nya. Teu. Masyarakat Arab secara umum masyarakat ummi. Ummi teh makum tatatlu min qablihi min kitab wala takhutu biyamini. Teu pernah bisa maca, teu pernah bisa nulis. Naon dalilna dina surat Al-Jumu'ah? Walladzi ba'atha fil ummiyyi. Lantaran memang bisa dihitung kuramu beureun kahanatna. Sekretaris Nabi dikumpulkan ku Syekh Mustafa Al-Adami kira langkung ayat 70. Maksana nu tiasa nulis bandingkan jeung nu jumlah haji wada 100 ribu seberapa persen dan bisa nulis berarti ente 100% aja. Tapi pertarosannya nah para sahabat jalmi palalinter nyarakola nu tanda kutip atau Nabi bararodo sahabatnya kola ente ente daya sakola nanya tapi palalinter ente pinter mantak ilmu Quran hadis dugikeun ka kiwari geuna dugeun palalinter bandingkeun lain aja masyarakat di sari pulau sakola ente sakola palinternya beda sakedik. Nah, ternyata anu nangtoskeun pinter maju jeung henteuna itu sanes bagan sakolana tapi diajarna. Sejauh mana masyarakat siap jadi masyarakat pembelajar jeung pengajar. Itu sapaket. Soalna lamun urang ngabandungan masjid-masjid nu parareum nya, jadi mah meureun hirupna ayeuna nu kangke. Sareng salah sarobo. Itu teh sopat tuding-tuding. Ceuk ustadna eueuh jamaahna. Ceuk jamaah eueuh ustadna. Jadi teh saha salah teh. Kadang aya ustadna memang jamaahna teu resep ngaraji. Aya jamaah resep ngaji ustadna henteu aya. Tah jamaah Nabi mah nu kitu teh teu kajantenna. Ustadna araraya sanes Nabi unggul kan Nabi mutus sahabat ka pelosok ka luar negeri. Masyarakat geus ya di ahlalajar. Teu pernah lireng tina diajar. Belajar, mengajar, mengajar, belajar, belajar, mengajar, gitu kan. Nah, ieu ngajantenkeun sahabat-sahabat Nabi najan puntennya sanes kasar, primitif.
tinggal di padang pasir, mun ayeuna mah mun di pelosok Papua itu pun dan lengehna Papua. Da geuleuh atuh nya tenaga kesehatan wae ge dibantai di Papua saking kurang adabna gitu, biadabna. Di ka pelosok Papua gitu. Di pelosok Papua sok ayeuna cobian we abdi ge cantos pian. Dikirimkeun dari video di Stay Garut, kirim ka Papua sana dakwah jiga Nabi, wah pasti moal kuat. Nya Nabi Muhammad oge kitu kan awal-awal disebut geo, disebut tukang sihir, disebut dukun nya, disebut tukang tenung, tukang teluh, wah rupa-rupa. Padahal Nabi Muhammad teh mun ayeuna mah kiai, ulama, sarjana, cendekiawan. Tapi kelantaran di tengah-tengah masyarakat anu barodo teu dianggap berharga. Mun jigana eta ustad di Saripulo geus kunung neangan masjid nu lain. Ah, acan di Saripulo mah teu dipake rek pindah we ka mana? Kana ngewer ka Bandung cenah meureun kitu. Panseurnya nu di Garut di barang mobil nya, nah bejana acan di Garut mah teu kapake cenah kitu. Padahal kuncina sejauh mana urang ngagerakeun masyarakat dina ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Tur masyarakatna geus siap digerakkeun, jadi sami-sami teh. Anu ngajarna kudu sabar ngagerakeun masyarakat oge kudu sabar digerakkeun. Harus mampu disadarkan yen urang teh moal pernah jadi khairu ummah lamun urang teu ngamimitian tinu diajar. Tinggal ayeuna pertarosanna kumaha nu disebut diajar jeung ngajar Qur'an jaman Nabi. Kahiji tangtosna nu disebut diajar Qur'an jaman Nabi diajar maca. Diajar maca teh mun ayeuna barudak make naon, Pak? Iqra, iqra hiji dugikeun ka iqra genep. Eta iqra opat teh geus aya madnya, geus aya gunnah. Tos aya diajar ikhfa safawi, mana mad anu dua harokat, mana mad anu lima harokat, mana mad anu genep harokat. Tadi dieu dituntut kasabaran. Rata-rata ieu biasana bapak-bapak jeung ibu-ibu teu salalabar. Jadi kulantaran teu salalabar teu bisa-bisa ya ngaji Qur'an teh. Gunana dilabra matobiina jeung mad wajib teu bedana. Padahal aya bedana. Waqaf dilabra ya. Geus puguh sifatul huruf makhrajul huruf mah ah teu dipagire we. Padahal tadi kan man salaka tariqan yatamisu fihi ilma. Nah, tadi terjemah salaka, Pak. Seseleke teh kumaha? Hese. Da mun anu babar. Yu yeuh hese yeuh bahkan budi teang ka mana ge, wah ieu mah cenah. Nengan ilmu kudu ka Bandung, budak ka Bandung. Oh, nengan ilmu di anure kudu sarip di sarip pulau kudu ngalpeuting, sok ngalpeuting. Aku cenah ada kajian bulanan, ya kajian bulanan ayah, ya. Kajian rutinan oge kudu aya. Teu cukup kajian bulanan ayah mah geus ceramah, ceramah mingguan tiap hari Kamis. Aya hadisna Ibnu Mas'ud. Nah, cenah anjeun teh ngajarke poe Kamis wae. Henteu poe nu lain. Salih Ibnu Mas'ud da baheula ge Nabi kajian mingguanna poe Kamis. Tapi lain artinya Jumat, Sabtu, Ahad terus nepikeun ka Rebo teh kajian aya. Ngan anu resmi kajianna aya saminggu sakali. Itu diajar maca Quran. Anu kaduana diajar ngapalkeun Al-Qur'an. Simkuring kamari kasumpingan tamu
di Palembang. Tapi nikah nama istrinya ke orang dia di daerah Semarang. Tapi aslinya istrinya orang Antapani Bandungan Kadieu. Palembang, Persis Palembang. Pengurus PW Persis non Palembang dan Sumatera Selatan. Pusat JJ ngisi ke Palembang, uihna anjeunna ngirim ka dieu, mungkin anu apalnya orang dia usaha komisin. Terus anjeunna ka di ditu ngagaduan Rumah Quran Darul Azam di dukung ku Polda Sumsel nya anu masih anu kumina siga di dewe nu pusatna markas naon istilahna hikmah nya hikmatil Quran was Sunnah nya nu PD tu nah tahu usah komisin kalau usah JJ pengin ngobrol dengan Ustaz di Bandung Ustaz JJ nelpon ka abdi abdi jadi kelas Intan Sabtu, usah cina ada waktu siang sekarang apa? Ini cerita yang mau ketemu. Sumpi kapan sampai tipi ada naik grab ngobrol. Ustad menurut Ustad menghafal Quran gimana? Saya bertanya wajib. Kok saya cina di jamiah ketemu Ustad-Ustad yang mengatakan gak wajib. Ustaz mana ceritanya ada mual seragam itu nanamu oke Ustaz mana buktinya sekarang pesaran-pesaran Persis menggiatkan tahfid ayat itu pesaran Persis nu tidak menggiatkan tahfid semua sekarang semua orang tua buktinya ingin anaknya hafal Quran beres tuh pak beres bu oyong ibu kalau buta hafal Quran. Sekarang faktanya masyarakat Persis mendorong agar pesantren itu ada kurikulum tahfid Al-Quran yang serius gitu. Ini menunjukkan sebut saja di Pajagalan saja sudah ada di Benna ada di Dia Ayah di Garobol di Ustaz Aceh Ayah di Bentara Ayah di Ayah ke Ayah. Ya tapi saya ketemu Ustaz Anu nggak disebutkan namanya. Ya itu karena dia nggak hafal Quran sajalah jadi gitu. Jadi kulantaran meureun ribu ngapalkeun Quran jadi dipatuakeun teu wajib cenah gitu. Padahal hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ayat Al-Quran anu nembe jelas ngawajibkeun. Wajib ngapalkeun Quran ngan masalah apal mah ta eta kakara la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Siga kieu Pak Bu. Ari diajar wajib henteu. Wajib ai pinter wajib. Teu atuh la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ari hoyong mah sadana ge pinter nya. Abdi ge ari hoyong mah jiga imam bohori atuh mah teu kataekan we. Atau minimal ngayadina YouTube Ustaz Zaha ngayadina YouTube nurame Ustaz Ucu Ibarzin Ustaz Ucu Ustaz Adi Hidayat Ustaz Abdul Somad wah nololang dina siramat teteng ayo nolongai di dia nanti gitu hayang majiga anjirna dan diajar meter alasan lu semaksimal ya 20 jam 24 jam dia. Tapi ya aku mah layuka lefollow nafsan ilah usaha kewajiban orang diajar acara usaha mata konsisten apa tadi wajib ngajar iya wajib ngajar tepan cek nabi oke balihu ani walau ayah kan walau ayah nih bu sanajan saya tapi kate sanajan te maksimalis lain minimalis minimalis mah ngedul. Nah cina tarang ngaji deh ibu ke masjid apa cina enggak saya walau ayatnya teh maksimalis enggak usaha maksimal mampu nangan sakit dan anau tapi diajar nama tetap wajib kemampuan nggak bisa ngajar nama tetap wajib ya, jangan minimalis wah cina ada cek nabi ke balik walau ayat
salah saya teh cenah geus meje salah itu. Walau teh maksimalis nya keur nu teu mampu sanajan saya oge teu nanaon tapi urang kan dituntut ku Allah ittaqullaha haqqa tuqatih. Cenah usah aya cenah aya di deui fattaqullaha mastatotum. Saurusin goreng baca dulu nepikeun kata mah wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Kadang urang maca teh fattaqullaha mastatotum. Ku cenah usah takwa ka Allah teh samampuna. Heun ngaranana samampuna teh teruskeun wasma'u, naon wasma'u teh? Ragapkeun wa ati'u, naon wa ati'u? Taat. Ari urang geus taat rajin diajar. Ari urang geus taat rajin ngapalkeun etan ditanya. Jadi fattaqullaha mastatotum teh tetep wasma'u wa ati'u sami'na wa atho'na. Sampai ayat yang tadi ge la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Memena naon? Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Bisa sabaraha jamaah versi masuk dibacanya beres ngaji Quran teh. Naon maksudna? Senantiasa siap taat. Siap ngamalkeun diajar, siap ngamalkeun ngajar. Masalah volumeuna loba jeung teuna, pinter jeung teuna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Eta maksudna. Ya, janten. Sing kuring negeskeun dina dialog. Masa disebut tidak wajib? Ayat nu tadi babu anu bunu rabbaniyi bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Naon tadrusun teh? Arti asal tadrusun teh ngahapus. Dirosah teh artina ngahapus, tadarus teh artina ngahapus. Nah, berarti disebut ngahapus. Ngahapus tulisan ngalihkeun kana hate. Ngahapus tulisan ngalihkeun kana emutan. Ngahapus tulisan ngalihkeun kana amal. Itu disebut tadrusun teh. Maka soal Imam Ad-Dhoha tadrusun teh tahfaduna alfadhu. Tahfaduna teh naon hibdon teh? Apa? Atanapi ifad lisanaka. Mana arti ifad lisanaka? Jaga. Jadi lamun tahfaduna alfadhun termasuk jaga lafad-lafadna. Jaga ku hafalan, jaga ku amal, itu tadrusun. Jelas. Moal mungkin bisa ngajar lamun teu apa? Kita ditanya, ini begini bagaimana ya Pak Ustadz, Bu Ustadz? Oh itu ada di Al-Qur'an begini. Begini maknanya selalu apalagi ayatnya. Ayatnya maknanya ge salah deui. Lantaran lemah hafal. Oh itu ada begini begini begini. Pekan begini begini teh salah. Kulantaran lemah hafal. Itu dia apa? Tahu kan? Oh itu ada di surat anu. So, bisa terpercaya buka. Ada di surat anu buka. Buka gitu. Bisa ngajar teh kulantaran tadrusul terus dihafal. Jeung memang sifat hafalan Quran saur Nabi sallallahu alaihi wasallam siga ontak. Naon ontak teh? Lingas. Lingas teh babari kabur kan punya. Aya hadisna teu kenging salat di tempat parkir ontak. Baik, salat di tempat ngariung domba. Para ulama ngajelaskeun lantaran onta mah lingas. Urang salat kabur. Tah saur Nabi sallallahu alaihi wasallam hafalan Quran urang teh leuwih lingas tibatan onta.
Terus kumaha sama Nabi? Nahan dilepaskeun wae kontal teh atawa kudu dijaga? Wastadzkirul Qur'an sama Nabi. Ingat-ingat apalkeun istidzkar teh. Dzikirkeun atu Al-Qur'an teh fa innahu asyaddu tafassyan min sudurin na'am min sudurir rijal min humrin na'am. Lantaran ngaranana hafalan Qur'an teh leuwih gancang leuwih tina hafalan jelema tibatan leuwih gancang leuwih lingasna onta. Mantap ku Nabi bagian awal hadisna biksama li adib an yakula nasitu kaita wa kaita. Salah kacida ari salah teh dorakan teu dorakan. Jadi saur Nabi salah kacida di jalma nu nyarita kuring poho deui poho deui putus asa. Bapak ibu sok ngapalkeun berantara bu kosong seur hilapna seur emutna diapalkeun deui teu tah eta nu doraka teh aing mah cenah kadua ngajawab. Justru kulantaran babari pohon jadi kudu di apal. Tapi lamun abi naros kieu, ibu apal qul huwallahu ahad? Mungkin hilap teu? Naha? Nya kitu kurang mungkin. So, mawa motor macet tadinya di parapatan. Maca Al-Fatihah tamat mah Al-Fatihah. Pernah aya imam maca Al-Fatihah hilang? Ah kabina-bina we. Eureun teh jadi imamna. Dina malawungna oge tamat we urang kan salat malawung wae nya. Tapi tamat maca Al-Fatihah. Kuat hafalanna. Tah eta Nabi maksad teh berarti orang maca Qur'anna, ngapalkeun Qur'anna masih kurang. Padina hadisna ge, saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana fi syahrin. Baca Al-Qur'an teh sabulaneun. Amari abdi ngobrol abdi jeung sareng pamusin. Usah di sini target hafalan gimana? Saur abdi teh yang penting santri bisa mengamalkan satu juz satu malam. Maka standar hafalan teh disebut tulus teh lamun satu hari minimal satu juz satu kali duduk. Eta teh dituntun jang sasolatkeun gitu. Terus orang anjeunna teu aya di tes nomor halaman, nomor ayat, ke ayat. Kenapa Ustaz kan tujuan itu penting dalam MTQ? Ya penting dalam MTQ, tapi dah gak penting menurut Allah mah gitu. Nah, cenah gak penting kan cenah kalau hafalin nomor ayat, alah cete ngapalkeun sajus sekali udah kue GS, kamu jangan ngapalkeun nomor ayat. Cete kalau kita lagi sholat, qul huwallahu ahad ayat 1, Allahus somad ayat 2, gitu kan? Tuh. Terus saya maca. Tapi dan apal lu pasti apal. Ya ayat-ayat, ya Allah ayat. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin ayat 7 gitu kan. Jadi yang penting satu hari satu juz. Jadi temali oh iya usahanya. Itu hadisnya yang maksimalnya satu malam 10 juz. Nah itu. Ya. Jadi nalika Nabi sasauran, bapak-bapak, ibu-ibu baca Al-Qur'an teh sabulaneun. Sabulan teh sabara dinten, Bu? 30, maka Qur'an teh dibagi 30 juz. Nah, maksud Qur'an 30 juz teh sadinten
sajus atos maca Quran sadinten sajus. Talam nu acan berarti can ngamalkeun khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Ieu teh cenah ustad macana teh maca teks atau diapalkeun. Simkuring Malik naros, ari Nabi tiasa maca Quran henteu. Atuh teu henteu. Ibu ari Nabi tiasa maca Quran henteu. Ari maca tulisan tiasa henteu. Nah, jadi kumaha maca Quran? Tinggal bapak-bapak, ari Nabi tiasa maca henteu. Tiasa maca henteu. Oh, sok maca Quran Nabi. Kumaha macana? Ditahu. Jadi disebut maca Quran saditen sajus teh ditalar ngatantosna la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi minimalnya dibaca lewat teks. Atau ayeuna mah da jaman Nabi ge kapungkur pamacakeun da aya teksna. Pamacakeun ti Ibnu Mas'ud. Sahabat mulai ngabaran bunga. Ayeuna mah babari punya dina HP aya tinggal setel sadinten sajus. Terus dibiasakan insyaallah Al-Baqarah teh bakal janten siga Al-Fatihah. Siga Al-Ikhlas. Oh yang itu cenah Al-Baqarah juga aya. Cuping geura kasih tu aksan ya ka Bandung. Jadi santri-santri tertentu Al-Baqarah teh geus siga maca Al-Ikhlas. Ngerolan hese salahna teh hese pohona gitu. Hayu urang mah kan nya babari poho ari itu mah hese poho. Nah itu janten kualitas hafalan Quran teh tergantung kualitas baca. Yeu ginuduhkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam miwaran urang ngapalkeun Quran teh naon tujuanna? Tujuanna ngarah bisa dibaca dina salat. Cing aya naros ka bapak ka ibu. Bapak ibu tos tiasa maca Quran 30 juz dina salat. Dajangna bari rahat. Atuh tong 30 juz lah juz 30 we dibaca dina salat. Saungi sajus antos dacan dacan da aya ge imam di dieu ayeuna maca juz 30 sajus kira-kira tarawih bade ngiringan moal. Oh tingali kompa sirian cenah pamun maca Al-Mutaffifin. Nah iya berarti semangat belajar masih kurang. Padahal lamun diemot sahur Nabi dina sahurukna 10. 10 teh 10 naon? Aya di surga mah teh 10na 10 miliar. Ibu kerasa maca bismi di pasihan 3 miliar atulah. Tong 30 miliar bisi eueuh jang wadahanna. Kerasa teh Bu? Komo lamun sajus teh sabaraha miliar? Meureun sabaraha triliun? Kerasa teh lamun imam di dieu maca sajus tarawih teras ibu kening untung 1 triliun kerasa teh? Naha teu make jeung alim tadi? Dicirian. Oh cenah Ustaz bener teh lah kerasa teu pirang kuna bisa saurang mah Bu. Nah di dieu wasarihu ila magfiratin mir rabbikum wa jannah. Kudu paboro-boro, kudu semangat. Jadi sifat malas, sifat haloream, pada ikan upi untungan banyak, bakalun. Simpuring lamun sakalion pun anak sahur tadi gak ending sahur, pak yang sama koning, andir, rame di andir, teh jam setengah opat. Batur ngeunah sare ieu geus rame.
di pasar Adil teh setengah opat subuh. Keur hujan oge dah rame we. Naon ngaranina beut daek udang janari jeung beut daek cape-cape janari mudak naon? Mudak untung. Sabar kira-kira untungna sapoe eta dagang di Andir? 1 juta paling oge. 1 juta sapoe sabulan 30 juta. Wah, atuhnya nyaingan pengusaha. Nah, gara-gara 1 juta we siap korbankeun janari, siap capek batur ketiba, iya capek. Lantaran mudah 1 juta. Iya Quran sahurupna dihadiahan 1 miliar. Ngan 1 miliar tadi simpanlah di bank akhirat gitu. Masalahnya yakin itu. Nah, jadi ya, hari lalajo ikatan cinta. Ya. Jadi ya, ini ikatan cinta, Bu. Mual dibere pahala, jaba bohong, jaba lila, jaba lupa iklan, jaba gambarnya buram. Bilang ajoan, hari ngaji Quran, nu jelas pahala, ya, nu jelas manfaat, nah dunia akhirat, ini, hese. Nah, jadi dia kurang muhasabah di weh. Hayu urang teh serius mudak surga. Wa fi dzalika fal yatanafasil mutanafisun. Dek dinu hal naon urang ka nafsu-nafsu teh. Maka sungguhin da anjeunna ge sanes naros ka sungguhin ka sarobom sinten mengkonfirmasi ustaz di mana nih masih ada ustaz yang mengatakan menghafal Quran itu tidak wajib saking bingung abdi ngajawabna ah tamu ustaz da teh apal teh gitu. Teu apal teh berarti putus asa. Putus asa teh sama Nabi kunaon tadi ngedul apal dalam terus-terusan menghafal kunana siga maca kul huwallahu ahad jeung Al-Fatihah. Pasti beres. Atuh da urang ge baheula kan diajarnya berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian. So, tingali putra ibu diajar kulwalu ahad anu kelas siji atau anu TK ripun tuh ripun ngajar lagi bisa terese kira ngajar kulwalu ahad tapi udah kusabar dikereye terus bisa. Nah masalahnya pendidikan urang kamurat kali itu diterapkan urang kadiri urang diterapkan mah sabar ngeuyeut Nabi saditen sajusok baca sajus ya diapalkan di murojaah aya waktu luangkeun minimal memeh salat wajib atawa Nabi sabadana salat wajib Nabi ngajarkeun waktu malam maghrib dugikeun ka isya isya dugikeun ka sadacan mondok itu diisi dengan baca Quran, diisi dengan zikir, ya, atau diisi dengan sholat. Konsep malam di ajaran Islam, Pak Bu, sanes jang senang-senang. Di urang mah konsep malam teh jang naon? Jang ngobrol, jang nonton HP, jang lalajo TV, jang lalajo YouTube, jeung nonton versi. Aina konsep Islamna disebut bumi teh wa minal laili fatahajjad bi wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila wa minal laili fasabbihu adbarus sujud wa minal laili fasabbihu idbarun nujum qumil laila illa qalila qanitan qanitun ana al-laili sajidaw wa qa'iman yahdarul akhirah gitu. Konsep malam dina Islam aja murojaah jang dikir ya penting lantaran tadi kan kriteria urang jadi umat Nabi teh robani naon robani teh deket jeung Allah keur naon urang ayeuna pinter
bari hati jauh jeung Allah. Keur ngadeukeutkeun ka Allah teh di antawisna jang ngapalkeun ku cara ngapalkeun Quran. Jadi salatna naik hafalanna, tahajudna berkualitas. Kira ku teu kabitanya Bapak Ibu tahajud anu berkualitas. Tahajud sesuai dipaletakeun ku Nabi sadinten esa wengi sajus. Nah itu nuka dua, ngapalkeun Quran. Anu katilu mengkaji ilmu na ilmu-ilmu Al-Qur'an. Ieu ngalakukan tafsir. Matakna saur Profesor Al-Hattas, kunci ilmu dalam Islam itu adalah tafsir. Geus puguh ilmu tafsir fikih jeung hadis mah. Termasuk ilmu sadayana. Ilmu IPA, ilmu IPS nya. Sosiologi, psikologi, biologi, naon deui nu logi-logi lah. Ilmu-ilmu umum, ilmu dagang, ya. Ilmu manajemen, ilmu duniawi, sadayana dina Al-Qur'an. Tah, urang dituntut ku Allah pikeun diajar Qur'an sesuai ilmu yang jadi minat kita. Nya kecuali anu tilu, anu tilu mah sanes masalah minat wajib dah mah tafsir, hadis, fikih. Tartosna anu dasar-dasarna anu mendalamna berarti mah tugas qaifatul yatafaqahu fiddin, tugas para ulama. Di luar eta ilmu tani nya, ilmu dagang kedah ngabuar tina Al-Qur'an. Teras ngajarkeunana ilmu akhlak, ilmu akidah ngaguar tina Qur'an, teras ngajarkeunana. Maka di dieu dituntut sadayana umat Islam selalu bergerak dengan ilmu Al-Qur'an. Mun bahasa lagi nama kiwari islamisasi ilmu pengetahuan. Jadi lamun ibu di dieu aya guru biologi, cana pikeun ngajarkeun Qur'an biologi tina Al-Qur'an, berarti can jadi khairukum. Komo bapa ngajar agama, ngajar akhlak, ya, ngajar budi pekerti, ngajar akidah, can dugikeun tina Al-Qur'an, berarti can khairukum. Nah di dieu kagambar ku urang. Jadi Pak Guru disebut guru Al-Qur'an teh lain artinya kedah jadi ustaz. Untan si Gabi ngajar di kelas. Tapi fleksibel. Ngajar Bapak Ibu sanes guru di kelas, tapi sadayana Bapak Ibu guru di bumina. Terus sawabu. Bapak Ibu wajib ngajarkeun Qur'an kanu jadi murang kali. Tur eta nu diajarkeun teh naon anu dipelajari? Tong dugikeun ka eleh ku murang kali. Ya. Sabisa-bisa urang sebagai guru di rumah belajar Qur'an, sok bapak bidangna bidang naon? Anu paling pokok akidah, akhlak, ibadah eta mah wajib. Bapak Ibu kena hafal ayat-ayat Quran terkait akidah, ibadah, akhlak, terus ngajarkeun anu jadi murang kali. Neng, neng tegas balik panti leuleuti ku emak geus diajarkeun budak awewe mah kudu dijilbab, jilbab teh kieu kieu kieu. Eta ngajarkeun Quran sanes. Yo, sing kuat akidah teh nya sing kuat modal akhirat teh tong jang dudunya we jang kuliah jang sakolah sumanget diajar teh ari ngapalkeun Quran medul teh geus ngajar Quran. Sing hade akhlak teh akhlak kanu kolot, akhlak kanu ngora, akhlak ka Allah, akhlak ka malaikat, akhlak teh luas, neh akhlak teh luas jang
Gerah ku kakolot jika gitu. Itu ngajarkan Quran sana. Ajar. Jadi artinya semua orang dituntut untuk minimal menjadi guru di rumah. Tur eta kunci sukses pendidikan zaman Nabi. Teu aya sakola. Tapi semua rumah menjadi tempat-tempat pendidikan. Tang kiwari paraos kirang kulantaran aya sakola, maka nu jadi kolot teh masrahkeun pendidikan kanu jadi lantaran budak teu kawibawaan kudu jadi ilmu bapan. Budak ngarasa teu dididik kudu jadi ilmu bapana. Cobi geracana ku ustad, mah sieuneun tah eta teh naha bet kitu. Nah ku ilmu bapana teh sieuneun. Nah ieu lain ciri kiamat, cek Nabi naon? Idza waladatil amatu rabbataha. Lamun hamba saya geus ngalahirkeun dununganna maksudna indungna jiga hamba saya jiga babuk ari anakna siga dununganna lain indung nu nitahkeun jadi anak tapi anak nu nitahkeun jadi indung lain indung nu kudu maksa anak anak kudu nurut ka indungna tapi malah dibalik indungna ngerehan wae kana jadi anak. Punten bu, tos aya di sari pulon kieu gayanya tong aya di Bandung geus seueur kitu. Tugikeun da aya nu sumping cenah punana teh. Kieu-kieu di bumi teh. Cek bidang kesampean teh ah henteu jadi mah. Nah tu cenah bae kieu-kieu. Nya ku bidang kesampean teh dibalikkeun euy nyaeta mah ngaca wae ka bapa cenah kitu. Nah ada dia kieu ka bapa begitu. Boa aya hak bapa, aya hak budak teu jadi bapa anu teu katarima. Bapa itu harus jadi pendidik berwibawa di hadapan anak. Ibu teh kudu jadi pendidik berwibawa di hadapan anak. Di mana bapa ibu bisa berwibawa? Eta diajar Quran. Lamun tuluy diajar Quran sok maca Quran di bumi, ngapalkeun Quran di bumi. Bapak jeung Ibu. Diajarna teu eureun. Pan otomatis nambahan terus ilmu teh. Aya bahan ajarkeun jadi budak. Jadi berwibawa akhlak Bapak jeung Ibu persis seperti guru, budi guru dan ditiru. Ieu mah kudah akhlak teu mencerminkeun guru, engkau bapak tapi tiga bapak jika babu, engkau indung tapi tiga indung malah jika babu. Cep Nabi teh budakkeun budak sholat subuh umur 7 tahun, di dia murangkal ini sudah dibugakeun sholat subuh umur 7 tahun. Wah kenapa ulah karunya tadi itu? Nah yang teh jadi kolot nuntunuk kamu jadi budak, lain budak kamu turut kamu jadi. Ya gara-gara lemah dina khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allama. Jadi punten upami urangnya termasuk simkuri jeung bojo sok ngobrol jeung budak teh bus pasaran kieu nya daripada nyalahkeun budak mending urang introspeksi. Bisi budak teh teu ngarasa dicontohan. Bisi budak teh ngarasa urang teu layak digugu jeung ditiru. Da teu pantes teu berwibawa. Elmuna eueuh, boga elmu teu mencerminkeun elmu eta. Ya. Tadi kan nu kahiji maca, nu kadua apal, nu katilu elmu, nu kaopatan tangtu ngamalkeunna. Bisi urang teh salakeun jadi kolot teu mere uswah hasanah. Nita budak ngapalkeun Quran, urangna ge tara ngapalkeun Quran. Nita budak tahajud, urangna ge medul tahajud. Nita budak sodako sing bageur, urangna ge medul sodako.
budak di sakolana diajarkan saum Senin Kemis, inung bapak nage tara saum Senin Kemis. Ngaca we ngaca. Urang maksa ka budak ngaji Quran, bari urang nage tara ngaji Quran. Budak kudu soleh, bari urang nage kanu salat talang kewe. Kita budak mapal pun, yuk pelajaran anu dek ulangan, bari urang nage can pernah ulangan ulangan. Iya, bapak ibu maca. Ya minimal yang nama maca website, ya. Maca buletin, maca majalah. Ya. Dapat panggilan itu budak pergi tinggalinnya, jadi histerinya. Si ibu, si bapak muka anak lain. Karena apa budak dan apa ibunya. Oh, cuman muka ikatan cinta. Ya. Muka roma irama. Muka nopia kalau papi. Dan jadi guru kumaha. Nah iya panggilan emu tanen kamu orang sadayana tadi kusimpulin ngajak di mukodimahan Nabi Abu Bakar Umar sadayana ke sekolah banyak ke sekolah ada cahaya sekolah tapi sadayana mampu menjadi umat terbaik kulantaran ngamalkan hadis khairukum man ta'allamal Quran wa'allamau dimana pusat pendidikannya di rumah. Ya tarbos di masjid ayah. Tapi da sahabat-sahabatna jalmi anger kumaha pendidikan nu aya di bumi. Nah sahabat-sahabatna sakola anger kumaha modal nu jadi budakna. Modal budak teh pendidikan dulu. Nah ieu sanes hartosna abdi sebagai guru angkat tangan cuci tangan. Tapi hari urang sasarana lamun ayeuna di sakola geus diprogramkeunnya pendidikan butuh kieu. Ima punten babu curhat sadaya guru, sadaya praktisi pendidikan. Sanes abdi unggul. Urang teh ngajarkeun kieu di pasantren, tapi nu jadi imahna tidak mendukung. Nah, lantaran nu di imahna punten tadi teu nyakola. Tanda kutip. Nah kau ada kan di awal aja, tengah awal aja. Pan api tadi ngomong kau di mana Abu Bakar tenyakola, tapi hakikatnya nyakola. Umar tesakola, tapi hakikatnya nyakola. Nabi tesakola, tapi hakikatnya nyakola. Urang sarakola te sakola. Hayu urang nyakola, ya. Nepikeun ka akhir hayat, te aya beresna. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Atau salah cekap sagitunya atau saja ya, pilih batukna kata terasa. Atur nuhun kana paratosana, mudah-mudahan janten manfaat kanggo urang sadayana yang kitu diususna simkuring. Mudah-mudahan naon dibuar dina majelis ieu boh ayat Qur'anna, boh hadisna sing janten ilman nafi'an. Kamu urang sadayana maka dituna ngajantenkeun rizqon thayyiban ya kan kunci rezeki aya dina ilmu nu kadituna oge janten amalan mutaqabbalan jadi amal anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.